Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Shalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Sim kuring sejak ngaturkeun nuhun ka sadayana santri anu parantos ngajalankeun kakuduanana sebagai santri. Oke, kepala RC anu parantos aktif, istri pamungkas, hatur nuhun anu saageung-ageungna. Sekali lagi hatur nuhun ka santri anu parantos ngajalankeun kakuduanana sebagai santri, ngalaksanakeun sadaya program anu tos dicanangkeun ku pasantren. Salajengna wayahna kangge malam Kamis anu ayeuna teu aya surat, teu aya keprok, teu aya ganeg. Kamalum ku sadayana guru urang sasabaraha dinten tedamang sangat sangat teu etis, sangat teu sopan, sangat tidak beradab, sangat tidak berakhlak. Namun baik kurang kalah sisirian lah garaneng gitu. Kulantaran ieu tos program gitu. Nya wayahna kena dijalankeun. Teten malam Kamis ayeuna mah teu aya surat. Cenah teu aya surat maksudna teh terlalu jeung teu dilatih siga anu biasa-biasa. Aya mangga insyaallah bakal di bakal diamankeun ku mangga insyaallah aya mang Amir, aya mang Said Iqbal, Ali panggarkeun aya mang aya. Ya, lantas sadayana wayahna malam Kamis anu ayeuna wungkul. Ya, malam Kamis nu ayeuna wungkul. Ya, sangat tidak etis gitu lamun teu urang kalah garan itu. Lantas sarajengna suang mau sula Al-Fatihah barakana mugi guru urang khususna guru urang umumna sadaya rencangan urang anu tarudama. Seueur rencangan urang anu tarudama. Mudah-mudahan ku Allah di sayangan tercabut kanyawatna. Langkung mulia, langkung luhur darajat mungguh Allah dipaparin langkung kasabaran Fatihah Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah.
Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina syafi'ina wa ma'ana Muhammad sallim wa radiyah wa tabarak wa ta'ala ahdi syabat ala syurga ajma'ina amin ya Allah ya Allah amin Allahumma rabbana sati biha basa isfi anta syafi ila syifa ila syifa uka syifa ala yugha terusa kuman wa la'alaman Allahumma inna nas'aluka sihata wal afiyah Allahumma inna nas'aluka sihata wal afiyah Amin. Allahumma inna nas'aluka sihata wal afiyah Amin. Allahumma rafa'na minal bala'i wal waba Allahumma rafa'na minal bala'i wal waba Allahumma rafa'na bil bala'i wal waba Allahumma shfi maradona Allahumma shfi maradona Allahumma shfi maradona khususan syekhana wa mu'adibana wa murabbina pemu'alimana birahmatika ya arhamar rahimin wala taj'alna wala taj'alha alaina fitnah wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin sebagai diri kita ya anu ayat garaneng atunun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam.